warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Mahena Bima Sakti di kelas 10 bahasa. Abdi bade nyaritakeun dongeng anu judulna Sikabayan Moal Tutut. Sikabayan nu teu aya pademelan kasampak gogoleran nyadipan karangan imah. Sakapeungna lamun kawas nu enya rungsing mikiran nagara. Kabayan ulah seberang teuing atuh eueuh pisan gawe sia mah. Malah tutut atuh da. Ari nyatu mah sok kudu jeung lauk, cek ninina. Kamana ngalana, cek Sikabayan. Kaditu ka sawah ranca. Nu sok loba mah di sawah meunang ngagarug, cek ninina. Ya Sikabayan lempang ka sawah nu meunang ngagarug. Di dinya katembong tututna loba. Lantaran caina heurang jadi katembong kabeh. Tututna pating goletak. Tapi barang teges-teges ku Sikabayan katembong ka langkang langit dina cai. Manehna ngerasa leuwang neuleuh sawah sakitu jerona. Padahal mah teu aya sajengkal-jengkal acan. Siga jeroso teh ka langkang langit. Cek Kabayan dina pikirna. Ambu, ieu sawah jero kabina-bina caina. Kumaha ngala tututna teh? Lamun nepi ka teu beunang aing era teuing ku nini. Tapi eta tutut teh sok dialaan ku jalma. Dik dilegetan bae ku aing. Geus kitu Sikabayan ngala leget. Geus barang geus meunang dibelitkeun kana nyere dijejeran ku awi panjang. Sabab pikirna dek ti kajauhan bae ngala tututna moal deket-deket sieun ti kecebur. Sikabayan ngadekul ngalegetan tutut meh sapoe jeput. Tapi teu aya bebeunanganana ngan ukur 1-2 bae. Kitu oge mah lain ku beunang leget. Beunang sote jadi kabeneran bae. Tututna keur calangap. Talapokna katapelan ku leget tuluy we nyakop. Jadi bener. Lamun teu kitu mah moal luput bebenangan pisan. Sabab ari di jero cai mah eta leget moal daekan apel. Komo deui tutut teh aya leuleuran. Di imah ninina didagoan. Geus ngalah salam sereh jeung koneng keur masakan tutut. Lantaran ambeung bae tuluy disusul ku ninina kasampak ka sawah kasampak Sikabayan keur ngalegetan tutut. Kabayan ngala tutut teh dilegetan, cek ninina. Kumaha da atuh sieun ti kecebur. Sok tingali geura. Sakitu jerona nepi ka katembong langit, cek Sikabayan. Dina keuheuh pisan Sikabayan disuntrungkeun brus ancruk ka sawah. Hehehe geuning deet nya, cek Sikabayan. Cekap sakitu ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.